Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Langkung dipayun, hayu urang panjatkeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Nu mana dina poe ieu urang masih tiasa dipasihan kasehatan mang pirang-pirang mangfaat kangge urang sadaya. Nu ku sim kuring dihormat Pupuhu SMA Negeri 1 Jadi 7, Bapak Komite SMA Negeri 1 Jadi 7, Pupuhu OSIS, para tamu undangan, miwah bapak atanapi ibu, wali kelas atanapi perwakilan di siswa kelas 10, 11, kelas 12 anu tiasa ngahadiran ieu acara sareng teu hilap ka rerencangan abdi anu ku abdi dipikarees. Abdi di dieu salaku pembawa acara, abdi bade ngedalakeun sababaraha acara anu siang ieu bade dicandakeun. Anu kahiji acarana nyaeta bubuka. Anu kadua sambutan ti Bapak Kepala Sekolah. Anu katilu sambutan ti Bapak Komite SMA Negeri 1 Jati 7. Nu katilu sambutan ti pupuhu OSIS. Anu kaopat hiburan atanapi panutup jeung teu hilap sateuacanna acara tutup nyaeta acara inti nyaeta paturai tineung kelas 12 SMA Negeri 1 Jati 7. Supados teu nyangkolang teh kana waktos, hayu urang buka sasarengan acara ieu ku aosan basmalah sasarengan. Hatur nuhun sadayana kasadayana. Acara kadua nyaeta sambutan ti Pupuhu SMA Negeri 1 Jati 7. Mangga ka Pupuhu SMA Negeri 1 Jati 7 dihaturana naik ka luhur panggung. Hatur nuhun ka Bapak Pupuhu SMA Negeri 1 Jati 7 anu tos ngedalkeun lisana dina ieu acara. Salajengna nyaeta sambutan di Ketua Komite SMA Negeri 1 Jati 7. Mangga ka Bapak Ajis diantos di luhur pentas. Hatur nuhun ka Bapak Ajis selaku Pupuhu Komite SMA Negeri 1 Jati 7 anu tos ngedalkeun sababaraha lisana dina ieu acara. Acara salajengna nyaeta sambutan ti Pupuhu OSIS SMA Negeri 1 Jati 7 disumanggakeun ka saderek Arif Hidayat, di haturanan ka luhur panggung. Hatur nuhun ka saderek Arif Hidayat anu tos ngedalkeun sababaraha lisana dina ieu acara. Acara salajengna nyaeta acara inti. Acara inti pemberian medali kangge siswa tanapi siswi kelas 12 SMA Negeri 1 Jati 7. Disumanggakeun ka siswa tanapi siswi SMA Negeri 1 Jati 7, mangga sadayana di barisanan di pinggir lapangan, disumanggakeun naik ka luhur panggung. Hatur nuhun ka sadaya siswa atanapi siswi SMA Negeri 1 Jati 7 anu entos naik ke atas panggung sareng anu tos ditetapkeun lulus di SMA ieu. Acara salajengna nyaeta hiburan dina ieu acara. Acara hiburan anu dimaksud dina ieu acara nyaeta pentas seni di tiap kelas, di kelas 10, kelas 11 atanapi di artis-artis anu di luar sekolah. Acara ieu sekaligus nutup acara. Kedalan aya kesalahan tina abdi nyaeta kesalahan pribadi, anu benar hanya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Acara hiburan ieu sekaligus nutup acara Paturai Tineung SMA Negeri 1 Jati 7. Hatur nuhun ka sagala perhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.